Bismillahirrahmanirrahim. Wa faraiduha jeung ari pirang-pirang parduna Jumat. Wa minhum jeung eta tetep tina sebagian para ulama. Wa minhum jeung eta tetep tina sebagian para ulama. Man ari aya ulama abbaro anu ngabahasakeun man. Wa minhum jeung eta tetep ti sawareh para ulama. Man ari aya ulama abbaro anu ngibarahkeun ngabahasakeun man anha tina eta faraid bisyuruti kana pirang-pirang syarat atawa bisyuruti kana lapan syurut pirang-pirang syarat. Jadi mah faraid dalam kitab lain disebutnya syurut pirang-pirang syarat. Salah satun eta ayat tilu. Ahaduha ari salah sahijina tina faraid wasaniha jeung ahaduha ari nomor kahijina tina faraid wasaniha jeung kaduana faraid khutbatani eta khutbah dua. Yakumu ngadeg khatib ay al khatibu tegasna khatib fihima dina eta khutbatain. Yakumu ngadeg khatib fihima dina eta khutbatain. Wa yajlusu jeung diuk khatib bainahuma antara khutbatain. Wa yajlisu jeung diuk ajlasa yujlisu. Lain ajlas yujlisu ieu mah. Jalasa yajlusu. Lamun yujlisu mah dibacanya yujlisu maka diukna manana ngadiukkeun. Mun jalasa yajlusu artinya diuk. Wa yajlusu jeung diuk eta khatib bainahuma antara khutbatain. Qala ngadau saha al mutawali imam mutawali bi qadri tumakninati kalawan saukuran tumakninah baina sajdataini antara dua sujud. Qala ngadau saha al mutawali bi qadri tumakninati kalawan saukuran tumakninah baina sajdataini antara dua sujud. Jadi duduk antara dua khutbah itu tolak ukurnya adalah sarua jika tumakninah. Jadi diam sebentar bi qadri subhanallah gitu. Jadi cukup. Cuma disunatkan diurang karena naon? Kata Rasulullah salah satu tempat mustajab doa adalah antara dua khutbah. Makanya biasanya khatib itu naon? Cicing nardalami dan dibarengi oleh si muroki membaca salawat dan itu bagi jamaah diberikan kesempatan untuk berdoa didinya karena disitulah tempat salah satu tempat mustajabut doa. Jadi doa, sok ngadua ketika naon? Ketika khatib barakallahu li walakum, lalu khatib duduk sebelum naik ke khutbah yang kedua, di situ muraqi mempersilahkan kepada jamaah untuk berdoa. Kaifa syaa, doa nu mana wae. Naon wae gitu. Karena lamun ulah panjang-panjang, nu pondok we, pondok tapi kacakup kabeh doa naon? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Anggeus saya doa eta. Hai doa yang rezeki, doa salamat, doa mayit, doa wah lila kaburu beak waktu lohoran ge gitu. Sedangkan waktu yang diberikan hanya apa? Biqadri biqadri tumakninati. Sedangkan tumakninah itu hanya seukuran biqadri subhanallah dengan ukuran baca subhanallah. Maka biasanya muroki Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu biasanya muroki memberikan sedikit luang kesempatan melebihi dari lapan tumaninah gitu kan, waktu tumaninah untuk memberikan kesempatan kepada jamaah berdoa. Doana kaifa syaa aku maha we karep. Cuman lamun doa singkat itu hayang kacakup kabeh pamenta urang ka Gusti Allah eta we nu geus kawiri dina Quran. Doa naon? Doa sapu jagat. Walau ajaza maka lamun apa si khatib anil qiyami tina ngadeg. Walau ajaza maka lamun apes si khatib alal qiyami kana ngadeg wa khotoba jeung khutbah si khatib qaidan barina diuk au muddaji'an atawa nyanggigir soha tasah khutbah. Jadi sama seperti halnya salat al qiyamu alal qadri. Berdiri bagi si khatib itu tata cara mainnya sama seperti sholat. Abdolnya sambil berdiri, bukan abdolnya, wajib sambil berdiri. Tapi walau anjaza
naon khotobah idan au muntajian. Boleh sambil duduk atau sambil naon berbaring. Jadi kumaha kasanggupan. Dan ini statusnya apa? Statusnya murotobah katartiban. Jadi nangtung heula. Karena naon? Aya murotobah, aya mukhoyaroh. Naon cenah? Aya murotobah, aya mukhoyaroh. Murotobah itu tingkatan. Jadi wajib yang pertama tidak boleh langsung yang kedua. Contoh seperti wudu. Wajib wudu, lamun teu bisa wudu karek bisa tayamum. Wajib sholat berdiri atau wajib khutbah berdiri. Kalau tidak bisa berdiri baru ada pilihan yang kedua yaitu duduk. Kalau nggak bisa duduk boleh berbaring dan seterusnya. Tapi mungkin dan tidak pasti tidak ada khutbah anu ku isyarat. Atau sana kan yang kenana. Khutbah ku isyarat itu bisa gitu kan. Yang penting dia bisa berbicara si khotib. Berbeda dengan aturan dalam sholat. Itu namanya murotobah. Wajib melakukan tingkat yang pertama. Kalau tidak sanggup tingkat yang pertama baru yang kedua. Ada sifatnya mukhoyaroh, menang pilih seperti naon? Istijmar. Istijmar itu apa? Bebersih pakai batu. Boleh pakai batu, boleh pakai cai dan tidak ada yang diutamakan. Eta mah bebas. Rek pakai cai, hade make batu, hade rek duanana, hade abdolna batu heula karek cai. Itu peringkat pertama. Peringkat pertama ku batu heula tuluy cai, peringkat kedua ku cai, peringkat ketiga ku batu. Dan itu hukumnya mukhayyarah, boleh pilih-pilih. Berbeda dengan khutbah wajib sambil berdiri karena termasuk min ba'dil faraid, sebagian dari farduna Jumat, tapi walau ajaza khotobah qa'idan au mudji'an boleh sambil duduk atau sambil berbaring. Soha. Wajaza jeung meunang naon al-iktida'u nuturkeun bihi ka si khatib. Wajaza jeung meunang naon al-iktida'u nuturkeun bihi ka si khatib walau ma'al jahli jeung sanajan barina teu apal. Awas, jahil itu bodoh atau teu apal. Kalau di artian bodoh di dieu mah teu apal. Walau ma'al jahli jeung sanajan barina teu apal bihalihi karena tingkahna si khatib. Walaupun jamaah mustame ahli Jumat itu tidak mengetahui posisi khatib aya di mana. Nya mimbarna canggung kan. Ari si khatib bari dieu. Jadi khutbah tapi yang apanya? Si khatibna teu katempo, enggak kelihatan. Maka itu sah. Kenapa? Karena eta mah madarat. Ad-daruratu tubihul mahdzurah. Naon? Kumaha lamun kieu? Kalau yang sanggup berdiri, apakah wajib memperlihatkan wajah si khatib? Nah, kalau berangkat dari keterangan ini, tidak apa-apa si khatib tidak kelihatan oleh mustame. Rek ku gambaran ieu atawa ku gambaran yang lain. Contoh, maaf, khatibna beke. Ari mimbarna 1,5 meter, ari mah dengan 30 cm. Aya ajengan. Ya kan aya kan ya ajengan anu alit gitu. Nya alit teh salirana gitu, tapi ilmuna kan lobah gitu kan. Napi karek, arek kana ammi ke tenepi. Situ, tapi bisa geus we teh madarat. Ya, usahakan terlihatlah make kursi atau dan lain sebagainya. Tapi cek di dieu, naon? Tidak masalah al-iktida'u bihi walau ma'al jahli bihalihi, walaupun mustame tidak mengetahui posisi khatib keur kumaha gitu. Karena yang wajib diperdengarkan itu apanya? Rukun khutbahna, sedangkan tidak diwajibkan untuk melihat wajah khatibna. Wahai sukhotobah jeung sakira-kira khutbah si khatib qaidan barina diuk. Paslun ari aya pamisah bainal khutbataini antara dua khutbah. Punten kok. Punten kala. Wahai sukhotobah ku sakira-kira khutbah si khatib qaidan barina diuk. Pas salat tah misahkeun. Dah barisan. Suan teh paslun. Pas salat
tah misahkeun si khotib bainal khutbataini antara dua khutbah bisa tatin ku cicing la bittijain lain kunyang gigir. Wahai su khotbah jeung sakira-kira khutbah si khotib qaidan barina diuk pas salat tamisahkeun si khotib bainal khutbataini antara dua khutbah bisa tatin ku cicing la bittijain lain ku nyang gigir. Pun maksudna ge bagi khotib yang berdiri maka cara membedakan memisahkan antara khutbah yang pertama dan khutbah yang kedua adalah wa yajlusu bainal khutbatain. Wa yajlusu bainal khutbatain. Duduk antara dua khutbah. Awas, khotib berdiri, maka pemisahnya antara berdiri khutbah yang pertama dengan khutbah yang kedua dengan duduk. Berarti duduk itu ada di bawah berdiri. Nah, bagaimana kalau bagi yang duduk? Karena kan dia runtuyanana nangtung diuk nyanggi gir. No nangtung pamisahna di yuk. Apakah yang duduk pamisahna berbaring? Tentu tidak. Maka bagi khotib yang berdiri misah antara khutbah 1 dan khutbah 2 dengan duduk, tapi bagi yang khutbahnya sambil duduk tidak memisahkan antara khutbah 1 dan khutbah 2 dengan berbaring. Cukup naon? Bisa tatin. Kunaon? Kucicing. Jadi barakallahu walakum bari dieu kan contoh khotib. Maka geus cicing. Tidak harus apa? Tidak harus pindah ke posisi yang di bawah duduk yaitu berbaring. Jadi tidak bisa dikitukeun, tidak bisa nangtung antara nangtung pamisahna diuk, mun diuk pamisahna nyang gigireun teh kitu. Atau kumaha mun nyang gigireun kana khutbahna. Pamisahna kunaon? Kan gitu. Maka cukup dengan apa? Bisaktatin. Tetap bisaktahna sepiqati subhanallah dengan tumakninah teh. Wa arkanul khutbataini jeung ari pirang-pirang rukun khutbah 2 khamsatun eta aya 5. Hamdun tegasna kahiji muji Allah Ta'ala ka Allah Ta'ala hiji tah hamdun lillah. 2 summa sholatu tuluy maca sholawat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walabduhuma jeung ari lapadna hamdun jeung sholawat muta'ayyanun eta anu ditangtukeun. Mana tangtukan negara amin aizuma dam donain takun ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au nawi dzalika wal abdil jallati wa ta'yinun wala ta'yinul abdu Muhammad bal yakfi Ahmadun nabi awil mahi al hasyir au nahwi dzalik. Oh bebas cenah. Jadi naon walatu macam ari lapatna hamdun jeung sholawat muta'ayyanun eta anu ditangtukeun. Sumal wasiyatu tuluy yang ketiga nu katilu wasiat bitakwa ku takwa. Wala yuta'ayyanu jeung teu ditangtukeun naon labduha lapadna wasiat ala sahih cekaol sahih. Rukun khutbah yang wajib terbawa ketika khutbah itu ada 5. Yang pertama hamdun, alhamdulillah dihadani hada wa ma kunna lihtadi alaula anada nalo dan sebagainya. Yang kedua maca sholawat Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad. Yang ketiga wasiat naon ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun atawa haqqa tuqatih. Nah itu tidak naon wala yuta'ayyanu henteu ditangtukeun. Tapi bagi hamdun dan sholawat itu kalimat awal muta'ayyanun ditang tuh kenaon hamdun harus pakai hamdun. Rek alhamdulillahirabbil alamin tah ka ditu mah bebas. Gitu atau alhamdulillahilladzi hadana li hada atau alhamdulillahilladzi dan lain sebagainya harus pakai lapad hamdun karena lapad puji itu ada 2, 1 hamdun 2 sanaun. Seberapa? 2 hiji hamdun 2 sanaun. Cek di dieu tinggal bahasana. Walabduhuma jeung ari lapadna hamdun jeung sholawat muta'ayyanun eta anu ditangtukeun naon teh hamdun jeung sholawat gitu. Maka wajib pakai hamdun, tidak boleh pakai sanaun. Hamdun la hamdan lillah
hamdan wa syukran lillah, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahilladzi hadana li hada, dan lain sebagainya. Itu harus pakai lafaz hamdun. Nah, adapun lafaz wasiat, summal wasiatu bitaqwa wala yuta'ayyanu labduha, lafaz wasiat henteu ditangtukeun menurut kaul sahih. Bisa ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, bisa ittaqullah faqad fazal muttaqun, dan lain sebagainya. Itu ditangtukeun. Itu yang ketiga. Wa qiraatu ayatin jeung kaopat maca minimal saayat. Wa qiraatu ayatin jeung maca ayat fi ahadihima dina salah sahiji khutbatain. Nomor 4. Wa qiraatu ayatin jeung kaopat maca ayat fi ahadihima dina salah sahijina khutbatain. Wa du'a'u jeung kalima doa lil mukminina pikeun jalma mukmin, alalaki wal mukminati jeung pikeun mukmin. Awewe fil khutbati saniyati dina khutbah nu kadua. Dina khutbah nu kadua. Jadi kalau kita simpulkan nu 5 ieu kabagi 2. Aya anu wajib dina khutbah kahiji, aya nu tangtu dina khutbah nu kahiji atau nu kadua. Ya kan? Aya anu dikhususkeun dina khutbah nu kadua. Hamdan wa syukran lillah, hamdun, salawat, wasiat, Quran itu dianjurkan di khutbah yang pertama. Tapi wa du'a lil mu'minina wal mu'minati fi khutbati saniyah, berdoa itu kepada mukmin mukminat, Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ala yaminum wal amwat wa tub dan lain sebagainya, itu letakkan di khutbah nu kadua. Bukan berarti di khutbah nu kahiji ulah ngadua pek teh teuing. Tapi kalau mengacu pada pendapat ini, maka doa itu walaupun di khutbah yang pertama ada doa lil mukminin wal mukminat, tapi yang termasuk rukun adalah ad-du'a lil mukminina wal mukminat fi khutbatis saniyati dina khutbah nu kadua. Wa isaratu jeung disyaratkeun naon ayasma'a yen ngadenge meredenge si khatib saha al khatibu khatib. Wa isaratu jeung disyaratkeun naon ayasma'a yen meredenge saha al khatibu khatib arkanal khutbati kana pirang-pirang rukun khutbah li arba'ina ka 40 urang. Li arba'ina ka 40 urang tan akidu tah narima jadi bihim ka eta arba'in naon al jum'atu salat Jumat. Tan akido tah narima jadi bihim ka eta arba'in saha al jum'atu naon al jum'atu salat Jumat. Awas. Yang wajib rukun itu ada 5. Berarti di luar yang 5 itu menang henteu mere denge atau menang henteu ngadenge. Si Akbar tunduh. Wayahna walaupun tuduh ulah wakamolor meweh beres rukun anu dina khutbah kahiji. Alhamdulillah wassalatu wassalamu singkatnya. Alhamdulillah eta hamdun. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Terus naon salat? Hamdun. Terus salat watilu wasi ya ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaopat maca ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam contohna dan lain sebagainya dan seterusnya. Nah, setelah baca Quran karek si Akbar molor. Sabar tah rukun geus kadenge si Akbar. Opat engke pas ngadua hudang deui. Gitu kan? Kalau di antara salah satu yang rukun si Akbar geus sudah geus hare, komo ima encan ge mulai khutbah geus molor. Maka teu sah khutbahna. Lain khutbah si khatib lain. Jumat saha? Jumat na si Akbar awas la kieu. Apa namanya? Khutbah itu pengganti dari salat Jumat, 2 rakaat salat Jumat. Tapi tidak semua, berarti naon? Kala kieu. Duhur berapa rakaat? 4 rakaat. Salat Jumat 2 rakaat. Ada yang berpendapat bahwa 2 rakaat salat duhur diambil oleh salat Jumat, 2 rakaat yang lain diambil oleh khutbah. Berarti khutbah dan salat Jumat ini sampurna salat duhur.
Ada yang berpendapat kalau khutbah tidak sah, maka seluruhnya sholat Jumat tidak sah. Tapi ada juga yang berpendapat seperti ini. Khutbah itu memang pengganti 2 rakaat sholat duhur, tapi tidak semua badal sama dengan mubdal minhu. Sesuatu syarat rukun yang berlaku dalam khutbatain tidak sama dengan syarat dan rukun pangbatalan nu aya dina sholat. Contoh, keur sholat usik 3 kali batal tuh. Itu tidak berlaku dalam khutbah, walaupun pada dasarnya khutbah itu adalah pengganti sholat. Tapi bergerak lebih dari 3 kali ketika khutbah tidak membatalkan sholat Jumat. Lalu bagaimana dengan hadis Nabi? Angsitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah. Angsitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah faqad lago fala Jumat talah. Nah, lihat tinggal. Faqad lago fala Jumat talah. Faqad lago, maka lamun lago itu nganggur itu henteu ngadengekeun khutbah dan sebagainya. Fala Jum'atalah, maka yang dimaknai ku hadis Nabi fala Jum'atalah bukan tidak sah sholat Jumatnya, tapi tidak sempurna sholat Jumatnya. Arti? Jadi khutbah memang pengganti 2 rakaat sholat duhur, tapi yang berlaku dalam sholat tidak berlaku dalam khutbah. Contoh, keur khutbah, keur sholat 2 rakaat duhur, hitut. Nah, batal di 2 rakaat awal atau kabeh? Batal kabeh. Entok kieu. Alhamdulillah kajangan 2 rakaat, hitut geus 2 rakaat. Engke kacai wudu deui, terus asup deui ka masjid, nuluykeun, ngeuring 2 rakaat. Pantat geus 2 rakaat. Hitutna dia pas 2 rakaat, hitutna urang keur tahiyat awal. Jadi pas urang wudu nuluykeun rakaat katilu tidak boleh. Tapi dalam khutbah dan sholat, dalam rangkaian khutbah dan sholat Jumat itu boleh. Keur khutbah hitut batal tuh. Batal, maka kacai wudu dan masuk ke masjid sholat Jumat, maka sah sholat Jumatnya. Tapi faqad lago fala Jumat talah. Maka para ulama ada yang berpendapat faqad lago di situ bukan tidak sah, tapi tidak sempurna. Keur salat molor batal tuh. Keur salat molor batal tuh. Lamun zawalul akli batal. Keur khutbah molor batal tuh. Seluruh rangkaian khutbah dan Jumat. Tidak asal tidurnya jangan di rukun yang 5 tadi. Dina hamdun, sholawat, Quran, wasiat dan doa. Jadi mana kudu buka alarm bar. Buka alarm. Set. Pas umam geus naon, pas khatib geus ngadoa, geus maca Quran, treng, waktunya tidur untuk daerah Akbar dan sekitarnya. Tolor nih. Langge alarm hudang ketika ngadoa dina khutbah nu kadua, hudang gitu. Kudu awas sekali lagi bahwa khutbah memang itu adalah naon? Dianalogikan sebagai 2 rakaat duhur. Tapi tidak selamanya badal sama dengan mubdal minhu. Keur salat nguirkeun keropak masjid batal tuh. Batal kalau ada gerak lebih dari 3 kali. Keur khutbah ngagerakkeun keropak batal tuh. Gitu. Keur salat keur maca Fatihah ujug-ujug urang diuk batal tuh. Batal. Tapi kalau khutbah memang posisi khutbah orang diuk. Jadi memang apa? Intinya adalah khutbah memang sebagian ulama berpendapat pengganti dari sholat, tapi syarat rukun pembatalan yang dalam sholat tidak semuanya berlaku dalam khutbah. Maka faqad lago fala Jum'atalah maknanya adalah faqad lago maka lamun laga henteu kabawa khutbahna fala Jum'atalah maka teu sampurna naonna Jumat tanah, bukan tidak sah. Awas, bukan tidak sah tapi tidak sempurna. Wa yustaratu jeung disyaratkeun naon al-muwalatu tuluy-tuluy bainal kalimatil khutbati antara 2 kalimat khutbah wa bainal khutbataini jeung antara 2 khutbah. Falau faroko maka lamun misahkeun si khatib. Walau farroko maka lamun misahkeun si khatib baina kalimatiha antara kalimatna khutbatain
Walau biudrin, walaupun sartana udur, batolat stah batal khutbah. Jadi mana on aya ti khutbah kahiji lapar, madang heula. Jauh lidah misalnya madang, itu batal khutbah. Wa istaratu jeung disyaratkeun fiha dina khutbah naon satrul aurati nutup aurat. Wa taharatul hadasi jeung bersih tina hadas. Wal khubusi jeung tina kotoran. Awas kotoran di sini yang kotoran anu najis. Fi saubin dina pakaian wa badanin jeung awak wa makanin jeung tempat. Khubusi itu kotoran. Itu kan seperti orang doa suka mana ka jero WC. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobais. Jadi khubusi wal khobais itu aya nu nyebutkeun setan awewe jeung setan lalaki. Maksudna mah setan anu najis. Sabab setan di jero WC mah najis. No, urang keur modal mah enak celang ngapi da handap setan atuh. Madahar modal najis setan itu. Jadi khubus itu artinya kotoran, tapi kotoran anu boga anu najis karena tidak semua kotoran najis. Letak kotor deh. Kotor najis deh. Maka yang disyaratkan kalau misalnya si khotib aya debu dina bajuna tapi teu batal eta. Teu naon. Da kotor belum tentu najis. Dan najis pun kadang-kadang belum tentu kotor. Nah, kalau khubus itu kotornya najis, tapi titik tekannya najis. Pisau bin pakaian, wa badanin jeung awak wa makanin jeung tempat. Maksud sawab badan jeung makan itu adalah pakaian yang dibawa khutbah, tempat yang dipijak ketika khutbah, dan apalagi pakaian dan badan. Badan mah geus sakitu. Bahkan tuh kalau misalnya mimbarna 2 meter, kurang di meter sama meter gigir. Tak kalau di sebelah kita ada kotoran itu tidak apa-apa, tidak masalah. Karena yang dimaksud tempat itu adalah tempat anu dipijak ku khotib. Seperti halnya dalam salat. Itu kalau di sampingnya yang kotor itu tidak masalah. Nah, itu naon? Pirang-pirang fardu jeung rukunna salat Jumat jeung khutbah. Wasalisu wallahu a'lam.